Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tepang deui sareng Bapak dina materi nuka 2 nyata Bapak rek ngabahas materi ngeunaan wayang Sunda. Mangga adik-adik anu tos nyiapkeun buku, pulpen, sok dicatat info pentingna pedar atau ngeunaan wayang Sunda. Wayang Sunda. Wayang asal kecapna tina bayang atau kalangkang anu artina nyaeta lalakon wang-wangan. Adeg pangadegna jelema boh lahirna, boh batina diwujudkeun ku peta-peta model wang-wangan. Jeung dilakonkeun ku dalang bari dipiring ku gamelan salendro ditajep-tajepkeun dina gerbong. Wayang nyaeta hiji wangun seni pagelaran dina wangun drama anu khas anu ngawengku seni sora, seni sastra, seni rupa, seni musik, seni tutur, seni lukis, jeung rea-rea deui. Artina ari wayang teh di zaman baheula khususna di Jawa ngedalkeun bayang-bayang atau kalangkang. Tapi orang nu dibahas ayeuna nyata wayang Sunda dan sok dikenal lagi dengan ku wayang golek. Jadi wayang golek atau wayang Sunda kudu dibarengan ku seni lainna. Salah sajina ku seni sora, seni tutur, seni musik, seni rupa jeung sajaban. Salajengna urang ningali kana sejarah wayang. Wayang nyaeta pintonan anu diwangun ku teater tradisional anu pang dititelakeun yen pagelaran wayang Jawa lain asli karya asli urang Jawa. Pagelaran wayang anu aya di Jawa nyaeta hasil tironan anu geus aya di Indonesia. Jadi orang Sunda, orang Jawa, orang Indonesia nyaeta ningali dumasarna teh ka dina abad ka-4 jalma-jalma nu nganggep atau nganut agama Hindu datang ke Indonesia, utamana para pedagang dina eta kesempatan orang Hindu mawa ajaran kitab Weda jeung epos carita. Eta Mahabharata jeung Ramayana dina bahasa Sanskerta. Carita wayang asup kana carita wayang asup ka urang bareng jeung agama Hindu. Jadi agama Hindu asup, carita wayang oge asup. Terus ku para wali dipake nyebarkeun agama Islam. Jadi sanesreana agama Hindu asup agama Islam, ku para wali dipake nyebarkeun agama Islam. Mimitina aya pagelaran wayang kulit pangaruhan ti Jawa. Uluy urang Sunda nyiptakeun wayang golek. Rupa-rupa pagelaran wayang mekar boh wangna, boh pagelaranana. Jadi tergantung si seniman atau seni dina eta wayang. Salajengna rupa-rupa wayang. Jadi wayang teh lain ukur hiji. Wayang golek biasana dumasar nyaritakeun lalakon Mahabharata jeung Ramayana. Wayang cepak nyaritakeun lalakon Amir Hamzah di tanah Arab. Wayang kilitik nyaritakeun lalakon Prabu Damawarulan jeung Menak Jingga. Wayang Potehi nyaritakeun lalakon ti negara Sunda. Wayang Suluh nyaritakeun lalakon sejarah Indonesia pikeun penyuluhan. Jadi eta mangrupa wayang-wayang anu osok dipagelarkeun atau tema-temana nyokot kana masar kana wayang naon anu dipake. Salajengna anu ngagerakeun wayang teh nyaeta dalang. Dalang hartina jalma anu atau magelarkeun wayang. Namun misalkan eueuh dalang berarti wayang moal bisa gerak. Dalang anu kasohor di antarana di Tatar Sunda anu mimiti nyiptakeun wayang golek modern nyaeta Abeng Sunarya. Naratis dinasti Giri Harja anu ngalahirkeun dalang-dalang sohor. Jadi manehna nu pangheulana nyepuskeun dalang. Nyata nu sohor dalang-dalang nu kasohor nyata R. Cecep Supriyadi, Ade Kosasi Sunarya, Dede Amung, Sutarya, Asep Sunandar Sunarya, kacatet minangka dalang pangka sohorna nepi ka manca negara. Kita babaraha dalang anu urang apal, urang kenal, jeung mangrupa dalang anu pangalusna kasohor nepi ka manca negara.
unsur-unsur carita wayang. Jadi alur carita nauge hampir akur jeung carita-carita sejenak. Perhiji nyaeta jijir eta tema. Jir teh nyata inti carita tina awal nepi ka akhir. Jadi miboga tema, miboga inti carita anu ti awal nepi ka akhir. Palaku teh jalma anu ngalakonan dina eta carita. Nu katilu nyata latar atau tempat, latar teh lingkungan anu ngadadasarkeun lumangsungna hiji kejadian carita. Latar teh biasanya latar tempat, waktu kejadian, suasana. Terus salajengna nyata galur atau alurna carita biasana alurna teh aya maju, aya mundur, aya campuran. Galur teh runtuyan kejadian anu lumangsung di awal nepi ka akhir. Ya misalkan lamun anu mundur berarti ningali heula ka tukang, flashback heula ka tukang, terus tiba-tiba ka hareup atau mentok hareup eta biasana alur. Nangtukeun puseur sawangan atau point of view. Puseur sawangan teh nyata ditilikan caritana atau lamun bahasa Indonesiana latar belakang. Salajengna nyata nangtukeun amanat. Amanat teh pesan anu hayang ditepikeun pangarang ngaliwatan carita atau nu ditepikeunna biasana lamun dina wayang berarti ku dalang. Jadi iya beberapa unsur-unsur carita dina wayang. Unsur-unsur carita dina wayang itu hampir akur unsur-unsur caritana jeung nu lainna. Salajengna ciri-ciri carita wayang Sunda atau bedana carita wayang Sunda jeung wayang India. Nah, ayeuna aya perbedaan ieu. Wayang Sunda jeung wayang India. Dina carita wayang Sunda aya nu disebut panawakan nyaeta Semar, Cepot, Dawala jeung Gareng. Tapi dina carita wayang India mah teu aya panawakan Semar, Cepot, Dawala jeung Gareng. Soalna ari ngaranna Cepot, Dawala, Semar eta mah karya-karya khas urang Indonesia atau orang Sunda. Dina carita wayang Sunda dorna nyaeta tokoh anu miboga sifat gulik. Rehe atawa pika sebeleun, tur leuwih mihak ka Kurawa, batan pihak ka Pandawa. Tapi dina carita wayang India dorna teh nyata guru Pandawa jeung guru Kurawa anu sipatna wicaksana sarta dipika hormat. Jadi aya bedana karakter wayang antara wayang India jeung wayang Sunda. Salajengna atau lanjutan masih bedana. Nu katilu dina wayang Sunda Gatot Kaca teh nyata tokoh anu penting. Sarta rea dicaritakeun. Tapi dina wayang India mah Gatot Kaca teh lain saorang anu tokoh nu penting. Oge Gatot Kaca teh ngan saukur figuran atau ngan saukur pembantu, tapi lamun di wayang Sunda Gatot Kaca teh mangrupa tokoh anu gagah, jadi tokoh anu penting. Nomor 4 nyata dina carita wayang Sunda mah Sri Kandi teh mangrupa seorang wewe anu geulis anu jadi pamajikan kadua ti Arjuna. Tapi dina wayang Sunda, wayang Indonesia, Sri Kandi teh lain mangrupa saurang awewe. Bukan naon tah berarti lamun dina wayang India. Nomor 5 nyaeta dina wayang Sunda Drupadi teh ngan jadi pamajikan Yudhistira Wungkul. Tapi dina carita wayang India mah Drupadi teh ngalakukeun poliandri, nyaeta jadi pamajikan ti Pandawa 5. Di Pandawa 5 teh nyaeta Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Salajengna, ayeuna naon sih bedana wayang jeung dongeng? Jelas bedanya. Sumber wayang dumasar kana carita Ramayana jeung Mahabharata. Jadi sumberna teh carita ti Ramayana jeung Mahabharata. Sedangkan dongeng sumberna biasana secara lisan ti lisan. Anu ngarangna oge dongeng mah teu jelas. Jadi artinya lamun misalkan ari dongeng teu jelas sumberna, teu jelas asal usulna, nu penting aya carita tapi disebarkeun tiap omong ka omong. Tapi lamun misalkan wayang dumasarna karena carita Ramayana jeung Mahabharata pasti dikaitkan ku carita Ramayana ataupun Mahabharata. Salajengna nyata carita wayang bisa panjang seperti panjangna carita nu aya dina novel. Pagelaranana sapeuting. Jadi di jam 8 nepi ka subuh karek beres. Tapi ari carita dongeng biasana nepi ka tamat sakali baca. Jadi bisa 10 menit, 5 menit atau misalkan
15 menit, hari carita wayang mah bisa berjam-jam. Biasanya dilakukan di peting. Dina carita wayang, palakuna biasana ngansa ukur jalma atau dewa anu mangrupa jalma. Pasti di karakterna teh di mangrupakeun jalma. Jadi di ngaranan jalma. Tapi lamun dina dongeng biasana tokoh nate lain jalma hungkul, tapi barang, sato, bahkan bisa tutuwuhan. Dina carita dongeng mah tutuwuhan sato atau barang oge, aya bisa ngomong. Soalnya ngaran lagi dongeng. Tapi lamun dina wayang henteu. Cuman lamun misalkan di wayang, misalkan contohnya Hanoman teh mangrupa kera. Nah, tapi kera pangwujudan jalma. Kur beungeut unggul anu kawasana. Salajengna nyata carita nu aya dina wayang dumasar kana carita nu geus tetep. Nyata dumasar kana carita Ramayana jeung Mahabharata di India. Sedangkan dongeng biasana unggal daerah atau bangsa di India ngabogaan carita dongeng tawangan-wangan anu beda-beda. Jadi unggal daerah teh boga carita anu beda-beda. Misalkan dongeng, lamun di tanah Sunda aya nu disebut dongeng Sikabayan. Nah, lamun misalkan di daerah lain aya oge hampir akur kalau Sikabayan, tapi tokoh jeung karakterna biasanya dibedakeun. Salajengna urang nilik kana epik Mahabharata. Nah, top titelan ada tingali epik Mahabharata. Jadi aya kerajaan Barata anu rajana teh nyaeta Abhyasa. Nah, rajana Abhyasa. Boga pamajikan nyaeta Ambika jeung Ambalika. Ambika jeung Ambalika. Ti Ambika boga anak nyaeta ngaranna Destara. Lamun ti Ambika boga anak nyaeta Pandu Dewanata. Destara kawin, menikah, kagandari. Jadi boga anak, nyata 1000 anak, terus anu panggagahna teh nyaeta Duryodana. Pandu Dewanata nikah kadua istri, nyata hiji Kunti atau Dwi Kunti, nu kadua nyata Dwi Madrin. Ti dua istri eta boga 5 anak, nu disebut Pandawa 5, nyata Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Yudhistira, Bima, Nakula jeung Sadewa teh mangrupa atau disebutna Pandawa, sedangkan Duryodana jeung pasukan-pasukan anak atau kan dicaritakeun dinya 100 orok anu pangkuatna nyata Duryodana eta disebutna Kurawa. Antara Kurawa jeung Pandawa teh eta terjadina peperangan disebutna Bratayuda. Nah, ieu nu disebut epik Mahabharata. Jadi anu dikait-kaitkeun dina pangwayangan atau misalkan anu aya dina pangwayangan Sunda antara Kurawa jeung Pandawa teh sabenerna mah masih keneh aya ikatan darah. Ya, masih keneh aya ikatan darah nyaeta ti kakekna berarti. Ti kakekna cuman berarti nu di dia disilsilahkeunana teh dicaritakeunana teh marebutkeun berarti tahta kerajaan. Salajengna urang tingali kana epik Ramayana. Tadi epik Mahabharata, ayeuna epik Ramayana. Dina epik Ramayana anu tadi mah marebutkeun tahta kerajaan, ari ieu mah lain marebutkeun tahta kerajaan. Tapi di dia aya 2 kerajaan anu marebutkeun hiji awewe. Kerajaan anu pertama nyaeta Ayodhya. Rajana teh nyaeta Rama. Pamajikanana teh Sinta. Putusanana Laksamana. Putusanana berarti patih. Aya deui kerajaan anu kadua anu disebutna Alengka. Alengka rajana teh nyaeta Rahwana atau Dasamuka. Dasamuka. Cuman manehna boga dulur atau adik-adik. Indrajit, Wibisana, Kumbakarna. Indrajit nyaeta anakna nya, Wibisana jeung Kumbakarna adikna. Jadi hiji carita si Rahwana ieu Raja Alengka bogoh ka si Sinta. Nah, si Sinta teh mangrupa awewe atau pamajikan ti si Rama. Nah, karena bogoh diculik lah. Diculik ke mana? Diculik ka Leuweung Dandaka. Nah, di Leuweung Dandaka terjadina perang
antara Rama jeung Rahwana. Nah, antara aya peperangan antara Ayodhya jeung Alengka. Nah, eta peperangan-peperangan eta disebutna epik Ramayana. Jadi ngalibatkeun saha wae? Laksamana, Indrajit salaku anak Rahwana, di dia teh dicaritakeun saha ibuna Indrajit, cuman Indrajit teh dicaritakeun bahwa bapana nyata Rahwana. Wibisana jeung Kumbakarna marupa adikna si Rahwana. Nah, jadi peperangan dimenangkan ku saha? Dimenangkan ku si Rama atas bantuan Laksamana jeung Hanuman. Oke. Jadi aya sababaraha epik carita Ramayana, intina lamun dina epik Ramayana mah marbutkeun awewe atau marbutkeun kakasih di dua kerajaan. Bedana jeung epik Mahabharata. Lamun epik Mahabharata mah tahta kerajaan. Jadi mah marbutkeun hanya di awewe. Hatur nuhun kasadayana. Dupi sakitu anu tiasa Bapak sampaikan dina materi pelajaran ayeuna. Hapunten bilih aya kalepatan, mangga catat atau ulang deui, tingali deui materina, terus taroskeun bilih aya anu teu terang atau misalkan anu teu ngartos, mangga kasadayana. Hapunten sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.